perkenalkan nami Abdi Fajar Okta, Abdi ti kelas 10 PPLGC. Abdi di dieu bade macakeun sajak Sunda anu berjudul Peting di Lembur. Peting di lembur, peting nyorang lembur nu sepi, kalayan bulan nyorang langit. Cahayana murug nyorang ati ngahudang rasa nu tos leungit. Angin ngalayang di sisi sawah, ngabawa sora jangkrik nu hariri. Kuring ngalipung ngajungjuk ka hayangnya anjeun nu sok nyelap dina impian. Cai walungan ngagelak lagu, ngabimbing rasa nu rumaos cumping. Hapunten biligina laku, kuring harang nyading jeung nyangkiri. Kuring nendadina sadayana inggian angin nyampurkeun rasa nepi ka anjeun deui dipuja di jero bagi nu perih kurasa. Sekian dari saya, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.